Laju lamun kudrat dina awak urang, kekuasaan urang teh naon? Eta mah disebutna kudrat muqaranah. Iklam anna kudratal insani muqaranatun. Kanyahokeun ku anjeun penting ieu. Sebab loba di dieu jelema anu jecelok akidahna karena tidak memahami kekuasaan anu aya di urang. Kekuasaan anu aya di urang teh disebutna anna kudratal insani muqaranatun. Bahwasanya kekuasaan manusia itu adalah kudrat muqaranah. Kudrat muqaranah eta kudrat Allah anu dibarengkeun jeung makhluk. Mana kudrat Allah anu dibarengkeun jeung makhluk? Ngeun tilu-tilu lah dibere ka urang. Qala al-mu'allif rahimahullahu taala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa amadana bi asrarihi wa ada alaina bi barakatihi fid darain amin ya Allah ya rabbal alamin. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yajibu pihaki ta'ala al-qudratu. Dan lagi wajib yakin lamah ke Allah Ta'ala roh al-qudratu. Apa sifat kudrat wahyalan utawi kudrat sifatun iku sifat wujudiyatun kang bangsa anak qadimatun turkang dimin qaimatun turkang jumanang bidati kalawan date Gusti Allah Ta'ala roh Allah yujidu nganakeun Gusti Allah Ta'ala roh Allah biha kalawan kudrat wa yudimulan ngaeuweuhkeun Gusti Allah kula mungkinin ing sakabeh perkara kang kongang alawibkil irodati ing atase ngakuri sifat irodat atau nyocoki sifat irodat walahalan iku tetep kaduwe kudrat sabu ta'aluqatin utawi pitu pirang-pirang persambungan wahidun utawi persambungan kang sawiji atau ta'aluk kang sawiji suluhiyun qadimun iku arane ta'aluk suluhi wa huwalan utawi ta'aluk suluhi qadim solahiyatuha iku bangsa patute kudrat bila azali ing dalam azali hiji zaman anu teu aya mimitina lili jadi kadue nganaakeun atau maring nganaakeun wal idamilan maring ngeuweuhkeun biha kalawan kudrat biwaktil imkani ing dalam waktune kongang wa salah satun lan utawi telu ta'aluk tanjiziyatun hadisatun iku ta'aluk tanjiji hadis arane maknane kang bangsa lestari wayalan utawi tanjiji hadis wayalan utawi tanjijiyatun hadisatun ta'alluqha iku ta'alluq tetelu bijadil mungkin kalawan nganaakeun perkara kang mungkin ba'da adami ing dalam suasana eueuh ieu mungkin asabiki kang dimin wa ta'alluqha lan persambunganana ieu kudrat bidami kalawan eueuh mungkin ba'da wujud ing dalam suasana anane mungkin wa ta'alluqha lan persambunganana ieu kudrat bijadil kalawan nganaakeun mungkin lil ba'si karena nangiakeun minal qabri saking kuburan wa salah satun utawi tetelu lan utawi telu ta'alluqatun iku pirang-pirang persambungan qabdiyatun kang bangsa panggenggem ta'alluq qabdo nutiluna ta'alluq qabdo wahyalan utawi ta'alluqat ta'alluq wa iku ta'alluq ya kudrat bistimrari adamil mumkini kalawan netepe ngeueuh perkara mungkin waqtaim kanil wujuding dalam waktu kongange ana qabla wujuding dalam sadurunge anane ya mungkin wa ta'alluq lan ta'alluq ya sifat kudrat bistimrari wujudihi bistimrari wujudi kalawan netepakeun anane ya mungkin badal adami dalam suasana wa ta'alluq lan ta'alluq ya kudrat bistimrari adami kalawan netepakeun wa ya mungkin badal wujudi dalam suasana ana padi maka uti kelaki madkura ta'alluq itu salah satu iku ta'alluq kang tetelu yuqalu kang den ucapaken lah kadue salasah ta'alluqatun apa ta'alluq qabdiyatun kang bangsa qabdah bimakna annal mumkina kalawan nganggo makna satune perkara kang kongang fil qabdah ting dalam genggaman Allah fa insya maka lamun ngersakakeun sapa Allah Allahu sinten Allah abqa maka netepaken Allahu ing mungkin ala halihi ing atase tingkah mungkin min adami saking oranana awil wujudi atawa ana wa insalan lamun ngersakakeun sapa Allah abda maka ngaganti Allahu ing mungkin bididihi kalawan lalawanane mungkin pala mungkin maka orangna kongang iku maujud ai illa wahwa angin lan utawi ieu mungkin hadisun iku kang anyar bipaklihi kalawan pademelane Gusti Allah wa faidun lan kang luber min adlihi saking keadilane Gusti Allah ala ahsanil wujuhi ing atase bagus-baguse pirang-pirang dalan wa atammiha lan kang sampurnane iya wujuh wa dalihalan adile iya wujuh pakullu masiwahu maka utawi saban-saban barang kang saliyane Gusti Allah min anasin saking manusia wa jinin lan jin wa malakin lan malaikat wa syaitonin lan syaitan wa samain lan langit wa ardin lan bumi wa hayawanin lan hewan wa nabatin lan cucukulan wa jamadin lan benda padat wa joharin lan bahan-bahan johar wa aradin lan sifat
kang anyar wa mudrikin lan kang nemu wa mahsusin lan kang kapaca indra hadisun iku kang anyar ansa'a nyukulaken Allahu ing mungkin bi kudratihi kalawan kekuasaane Gusti Allah atau ing anas insyaan kalawan nyukulaken badaan lam yakun ing dalam sausene lamun badaan lam yakun ing dalam sausene yen ta ora ana yakulun syai'an iku perkara kang sawiji iku perkara sawiji idza kana Allahu tatkala ana Allahu sinten Allah fil azali ing dalam azali maujudan iku kang ana akan lam yakun maka ora ana mahu iku sartane Gusti Allah ghairuhu sapa saliyane Gusti Allah pada sama kang nganyar-nganyar al khalqa ing makhluk pada dalika ing dalam sausene iya ba'da dengan sausana ya lam yakun idharon karena mertelakeun likud karena pertela idharon karena pertela karena jelas likudratihi maring kudrate Allah wa tahqiqan lan nyata lima kadue barang sabako kang wis dimin ieu emak pi iradati ing dalam iradahe Gusti Allah layasudu kang layasudu orang recel an qabdatihi saking genggamane Gusti Allah miqdarun apa ukuran sawiji ala takhrujulan oranana keluar ala an kudratihi saking kudrahe Gusti Allah tusori pul umuri apa olahane pirang-pirang perkara wala tuhsa lan orana kagebag miqdarotuhu wala tahsilan orana kagebag miqdarotuhu apa perkara kang den kawasaken dening Allah taala mahaluhur Allah wa diduhalan utawi lalawanane kudrat ail kudrat itu sifat kudrat al ajzu iku apes. Hancayna bagian sifat kudrat yajibu ala kulli mukallafin ayya riba wajib kajelema mukallaf ayya riba kudu ma'rifat kudu wau karena sifat-sifat wajib di Gusti karena sifat-sifat mustahil di Gusti karena sifat anu menang di Gusti ayeuna urang keur sifat wajibna wujud entos idam bako mukhalafah hadis wahdaniyat kun sifat nafsiyah beres wujud sifat salbiyah beres kidam dugikeun wahda ayeuna sifat naon ma'an sifat ma'a wujud sifat beda deui jeung kidam duge eta masif kidam duge eta masif lamun tisip dugi kasih sifat ma'an kade urang sifat ma'an eta kade urang berarti kudrat teh sifat ma'ani sifat bangsa tapak sifat ma'ani teh lamun lau usifa al hijab lamun dibukakeun hijabna ku Allah maka bakal neuleuh tapak kekuasaanna Gusti karena ge sifat wujud dia nah urang teh wajib di dia wajib cek syara kudu makrifat kasaha wajibna kamu kan nah dong kumaha tanu kalap hiji berak dua balik tilu salamat panca anu kaopat balagot hudakwah datangna dakwah maka lamun baheula Kangjeng Rasulnya eta can dongkap
Di zaman Nabi Isa diangkat ku Allah, turun kana Kangjeng Rasul genep ratus tahun lebih. Berarti genep ratus tahun teu aya ulama. Genep ratus tahun teu nyampe na dakwah ka jalma tersebut. Disebut na zaman patro, maka eta teu disebut mukalaf. Teu kata kulit. Sebab teu balagot hud dakwah. Ieu mah kiai loba. Pesantren ngabadeg teu ngaji tauhid, teu ngarti teu wau ka Gusti Allah. Nah eta nu kitu ngaranna mukalaf doraka. Wajib ka jalma tadi disebut kudu naon cenah kedah makrifat jeung tas kan aya makrifat wau ka Gusti kudal tasdek geus aya dalilna urang kudu ngayakinkeun teh kubaraha jalanna hiji ngayakinkeun teh hiji ko awalun ucap dua alun paga wehan tilo i'tiqadun ko patekadan. Ucapan saja orang ngomong Allah eta kawasa belum cukup, tapi kudu kunaon ku pagawean ya kos kumaha atuh pagawean urang kos kieu menyerahkan meyakini mun Allah teh kawasa ngayakeun jeung maka ulah gugurutuk isukan bakal aya nanjeung eueuh naon ulah mikiran. Lamun masih kene isukan aing bakal dahar naon isukan aing bakal itu nah eta teu sesuai tasdekna jeung pagawean maka diragukan keislamanna jeung kudu diyakini ku hati i'tiqad. Wajib ka jalma mukalaf teh kana makrifat jeung tasdek kana wau kana sifat nomor ka-7 jeung sifat nomor 27. Sifat wajib di Allah jeung sifat mustahil di pihak hidina hakna Allah. Surahna pihak teh hak Allah bukan hak prerogatif manusia. Sifat kudrat teh hak Allah. Rek aya rek eueuh jelema Allah mah kudrat. Ngaranna hak Gusti. Sifat wujud teh pihak ieu ayeuna dina hak Allah. Rek aya rek eueuh makhlukna tetep Allah mah hak Allah wong hak Allah tapi pilueun urang mah. Bahasa pihak teh kitu. Kulantaran hak Allah bukan hak kita ya. Hak Allah ya teh nek aya nek eueuh urang mah Allah mah tetep kudrat, tetep iradat, ilmu hayat sama. Lu ngalamun, lamun ieu, lamun itu, lamun naon jawab teh lamun deui. Wajib Allah teh kasifatan ku nomor ka-7. Urang wajib nyahona Allah wajib kasifatan. Beda berarti mah wajibna teh wajib cek akal. Wajib cek akal teh Allah kasifatan kudrat. Hartina kaharti ku akal Allah kawasa teh kaharti ku akal Allah teu ka. Tinggal nomor barohin. Mayutasawwaru bil akli ada mayutasawwaru fil aqli wujuduhu kaharti ku akal ketika ayana naon sifat kun kaharti ku akal mun Allah kasifatan ku sifat maka teu kaharti ku akal mun Allah teu kasifatan ku sifat entak naon aya mustahil di Allah teh ma la yutasawwaru ma yutasawwaru fil aqli ada muhu kaharti ku akal lamun eueuhna kaharti mun Allah teh teu kasifatan lemah kaharti ku maka teu kaharti lamun Allah kasifatan ku lemah balik wajib Allah kasifatan ku nomor 7 nyaeta kasifatan ku sifat kudrat teh wajib cek akal wajib ayana di Allah ya sifat kudrat cek akal kaharti ku akal Allah kasifatan ku kawasa teh kaharti ku akal lamun Allah teu kudrat Allah teh kawasa Allah teh wujudiyatun sifat bangsa wujud sifat tuang bangsa wujudiyah teh lamun dibukakeun hijabna bakal dikadeuleuh ku urang tapak kudratna Allah. Qadimatun sifatna qadim ai qadim teh naon qadim eta sedari dulu ada sekarang ada sampai kapanpun tetap ada teu diawali ku mimiti
Qadim teu dimimitian ku mimiti ayana eta teu dimimitian ku eueuh tak qadim. Jadi sifat kudrat mah teu eueuh heula aya urang mah pan proses mulai leutik ea-eaan mulai kawasa ngomong kawasa anu Allah mah teu kitu teu aya permulaanna sifat kudrat eta qadim sedari dulu ada sekarang ada sampai kapanpun tetap ada. Naon eta sifat kudrat anu aya di Gusti qadim. Jeung deui sifat kudrat teh jumeneng qaimatun bidati jumeneng dina datna Gusti. Lagi lamun kudrat dina awak urang, kekuasaan urang teh naon? Eta mah disebutna kudrat muqaranah. Iklam anna kudratal insani muqaranatun. Kanyahokeun ku anjeun penting ieu. Sebab loba di dieu jelema anu jecelok akidahna karena tidak memahami kekuasaan anu aya di urang. Kekuasaan anu aya di urang teh disebutna anna kudratal insani muqaranatun. Bahwasanya kekuasaan manusia itu adalah kudrat muqaranah. Kudrat muqaranah eta kudrat Allah anu dibarengkeun jeung makhluk. Mana kudrat Allah anu dibarengkeun jeung makhluk? Ngeun tilu-tilu lah dibere ka urang. Hiji, kekuasaan urang mah hanya bisa ikhtiar. Nan ikhtiar lain istiar. Ku ari mah. Kalau teh mah istiar ti mana istiar? Age ikhtiar. Khoyaro milih. Istiar ti mana istiar? Ikhtiar teh memilih. Urang mah hanya bisa memilih. Milih kumaha? Milih ieu, milih pasangan, milih nyata hayang ka mana. Urang hanya bisa memilih, tidak bisa menentukan. Hanya bisa dibere pilihan. Rek kawin, rek ngobong, rek gawe. Aing mah rek gawe. Kulun muyasar lima kulikola, setiap sesuatu rek dijadikan sesuatu maka kudu kedak ngalakonan sesuatu tersebut. Lamun hayang jadi incu dajal gawe atuh gawe bae. Lamun hayang jadi incu Firaun gawe, incu Qarun gawe. Lamun hayang jadi incu soleh pesantren atuh incu nu soleh sok geura bejakeun nyer status. Lamun hayang jadi incu dajal incu Firaun gawe satakar kebok. Siap. Maksudnya ulang ngalibatkeun naon gawe bae itu. Salat ulang gawe. Dibere pilihan orang teh hanya bisa memilih, tidak bisa menentukan. Dua, kudrat di awak urang menaon kasab. Kasab teh naon? Nyiar. Geus memilih ka arah urang nyiar. Milih heureuh rek gawe ka mana ieu aing? KFC kakarang dilakonan kasab. Geus kasab orang hanya bisa tasarruf. Apa itu tasarruf? Menggunakannya saja. Hanya bisa ngagunakeun naon nu dibere ku Allah. Orang ngagunakeun warung jeung dagang, hanya bisa menggunakan. Untung rugi itu haknya Allah. Jadi teu aya untung rugi di urang. Mun satilu-tilu lah. Hanya bisa memilih, nyiar jeung make. Milih pasangan, nyiar pasangan, make pasangan. Sok kawan-kawan di bawah. Maksudna teh make. Make lamun baca 2 kali. Bahasa Inggris. Mak. Astagfirullah eta. Tah eta kudrat muqaranah di aya anu aya di urang mah. Ai kudrat Allah mah sanes gitu. Kudrat Allah mah kekuasaan Allah mah ada operasinya. Mungkin nanti ada pertanyaan yang akan menjebak. Disebut pertanyaan palasapah. Pertanyaan orang-orang Qadariyah yang akan menjebak akidah kita. Ayo Allah kawasa teudak cenah nyieun Allah deui. Ayo Allah kawasa teu nyieun batu anu leuwih gede ti Allah akbarna. Sehingga batu akbar lain Allahu akbar. Bisa teu Allah nyieun pamajikan jeung Allah?
Bisa tuh Allah nyin anak jeung Allah, bisa tuh sih. Ya Allah kan kawasa. Dalil ge aya, innallaha ala kulli syai'in qadir pedut. Ngeluarkeun dalilna segala. Ya Allah kan kawasa, Allah itu bisa membuat batu. Pasti karena innallaha ala kulli syai'in qadir. Masa iya Allah tidak bisa membuat batu yang lebih gede daripada Allah? Allah membuat Allah lagi yang lebih kuasa daripada Allah. Kan Allah kawasa. Ayo liar pemikiran anak. Penjebakan akidah. Jawabnya kumaha? Mustahil. Maka kita harus tahu bagaimana operasinya sifat kudrat itu. Kumaha persambungan sifat kudrat. Ayat ta'alluq naon? Operasina kumaha sifat kudrat. Maka ta'alluq sifat kudrat, operasina sifat kudrat. Nah, ayat itu pengerti didinya mah di nasara urang ngumpak-ngumpak lieur. Pertama, nyawa si operasional. Tahu kan? Tahu nggak sih mobil? Apa kegunaan mobil? Berken. Untuk siapa itu mobil? Sirep, anjing, bedul? Manusia. Apakah ada tahap-tahapannya si mobil? Ada. Tahap, maju mundur, nabrak pagar. Aya tahap-tahapan maka ta'alluq sifat kudrat pertama ibadahna kegunaanna pikeun naon si kudrat. Kegunaan kudrat, kegunaan kekuasaan Allah teh pikeun naon? Ijad wal idam tu'athiru, bahasana ge napakan. Pikeun ngayakeun jeung eta fungsina kudrat. Fungsina kudrat teh naon pikeun ngayakeun jeung ya aya kudrat. Kud. Anu di dunia mah mun teu aya? Mun teu aya. Ayana batuk. Kudratna Gusti Allah. Ayana kacamata, kudratna Gusti Allah. Si Agus duit, kudrat Gusti ulah pusing. Kan kudu pusing-pusing merangkak kolot kudrat. Aya eueuh kudratna Allah. Eta fungsi sifat kudrat. Operasina. Terus sasaranna ka mana ya kudrat? Nah, maka orang kudu nyaho sasaran. Nu beunang ku sifat kudrat teh saha-saha. Supaya paham karena innallaha ala kulli syai'in. Nah, nu beunang ku sifat kudrat teh sasaran sifat kudrat mungkinul wujud sakieu doang. Ieu maka dia kata lain. Mungkinul wujud teh tadi teh anu mungkin aya mana? Urang barang mungkin aya. Mungkin juga atau disebutna alam. Jadi sifat kudrat eta beroperasina kana alam. Nu disebut alam mana? Kullu ma siwallah bahwa alam, setiap perkara nu selain daripada Allah eta alam. Spidol alam, peci alam, kabeh alam. Selain daripada Allah alam, maka alam kakenaan ku sifat kudrat. Kasasar. Tak dia sasaran tak dia sifat kudrat. Sasaran sifat kudrat kana alam. Atau bisa disebut juga jaiz, perkara wenang, atau bisa disebut anu didam kurang, atau bisa disebut muqabalat. Muqabalat tenan aya babandinganana. Aing boga ceuli, dari boga ceuli ngabanding lain. Aya bandinganana. Bahkan hirup kuari maloba dibanding-banding. Tuh lihat tuh. Ini lihat nih, kayak gini nih, kayak gitu tuh. Kita kan muqabalat, ada perbandingan, jelema ngaran makhluk. Tak eta kudrat kadinya nyambung. Maka urang geus paham aya nama, berarti ai kitu mah kurang. Tinggal dimafhum lewat ieu tak memahami ai kitu mah berarti perkara mungkin doang cenah ai perkara wajibat mah Gusti Allah
Henteu kakenaan ku sifat kekuasaan Allah bukan untuk dirinya sendiri. Kudratna Allah teh sasaran nu kena ku sifat kudrat teh hubungan sifat kudrat teh lain ka Allah. Maksudna ka perkara anu lain ka perkara nu wajib. Mana deui? Mustahilat. Tidak. Maka dong tadi pertanyaan Allah kawasa teu nyieun pamajikan gesan Allah. Allah kawasa teu nyieun batu anu leuwih akbar, leuwih gede daripada Allah. Allah kawasa teu nyieun perkara anu leuwih kekuasaan daripada Allah. Kan Allah innallaha ala kulli syai'in qadir. Sesungguhnya Allah kuasa ala kulli syai'in. Syai'in didinya adalah mungkinul wujud. Syai'in didinya adalah kainat, syai'in didinya adalah alam, syai'in didinya adalah jain, syai'in didinya adalah makhluk, syai'in didinya adalah muqabalah. Hanya itu. Maka jawabanana ulah bisa. Kawasa cenah Allah mah kawasa bae. Salah, bisa-bisa lamun urang mengiktikadkan kufur. Tinggal dina ieu dina asifatus hadis-hadina ieu dina Fathul Majid kufur, dokumen kufur. Lamun urang teu nyaho teu bari eta kan tetep maksiat, doraka keneh kehen. Berarti jawabanna nu pas kumaha? Mustahil. Jawabanna Allah kawasa teu nyieun nuluh kawasa daripada Allah. Mustahil. Aman jawaban seperti itu. Ayeuna tahapan-tahapan sifat kudrat, maratib-maratibna. Pertama, suluhyun qadimun. Aya di dinya aya. Taluna kan 7 dinya, sepengenahan dan didalapankeun. Maratibna, tahapan-tahapan kudratna Allah, kekuasaan Allah. Ngayakeun jeung ngeuweuhkeunna, suluhyun qadimun. Allah satajan ngadamel makhlukna tos kawasa. Allah can ngadamel makhluk, Allah can ngadamel nanaeun. Allah mah geus kudrat, geus kawas. Ngaranna ta'alluq suluhi qadim, tahapan. 2. Qabdah awal. Qabdah awal teh naon? Genggaman pertama Allah. Qabdah teh ta'alluq bangsa anggenggem, genggaman. Pitempateun makhluk anu bakal diayakeun. Tempat pikeun makhluk anu rek diayakeun. Zaman arwah. Di zaman arwah urang geus nyaksian Allah bala syahidna nggih. Engkau Tuhan kami dan kami meyakini Engkau. Tar turun ke alam dunia telok salat. Kabehan rata bayi-bayi nek bayi kafir, nek bayi Nasrani, Katolik, Buddha, da culai sunggokong nek kabeh beunang. Kan genggem. Jadi qabdah awal teh tempat pikeun makhluk anu rek diayakeun, genggaman disebutna zaman Kemudian ta'alluq tanjiji hadis awal. Proses ijad ngayakeun. Tanjiji hadis awal eta adalah proses ijad. Cirian ijad anu ieu ngayakeun. Pelaksanaan ngayakeun makhluk anu tina iroda, tina azali, bakal kieu, bakal jangkung, bakal pendek, bakal kuakna bau dan lain sebagainya. Eta geus naon? Bakal diayakeun anu mana geus dituliskeun tina irodat, dipelaksanaankeun ya aya di bumi. Disebutna tanjiji hadis proses ijadna. Ngayakeun mah ngayakeun jaid, ngayakeun muqabalat, ngayakeun alam, ngayakeun mungkinul wujud. Tadi teh mungkinul wujud mah perkara anu bakal diayakeun tapi tacan aya perkarana. Kemudian tahapan qabdah sani, genggaman anu kadua, tempat makhluk anu geus diayakeun. Tempat makhluk anu geus diayakeun teh naon coba? Alam ya kan? Tempat makhluk anu geus diayakeun teh alam kubur. Geus diayakeun. Aja eueuh. Aya tadi mana pelaksanaan ngayakeun makhluk anu tina iroda. Oh, astagfirullahaladzim. Qabdah sani ya. Salah. Kemudian qabdah sani teh tempat makhluk anu geus diayakeun bumi gitu. Ari ieu mah pelaksanaanana Allah ngayakeun.
ditempatkeun ku Allah. Qabdosani disebutna anggenggam anu kadua bumi. Kemudian tanjiji hadisani. Tanjiji hadisani teh pelaksanaan idam. Ngeuweuhkeun. Ai tadi pelaksanaan naon? Ai kuari pelaksanaan idam. Gerak kalau mau ditanya teu kajawab. Pelaksanaan idam teh naon? Pelaksanaan Allah ngeuweuhkeun makhlukna nu geus aya. Maot ngaranna. Disebutna tanjiji hadis sani. Pelaksanaan anu kadua dieuweuhkeun. Kemudian qabdo salis nu geus maot teh ditempatkeun ku Allah aya tempatna naon? Alam barzah, alam kubur. Di alam kubur eta urang dijagaan ku malaikat. Sehingga orang tuh bisa keluar di alam kubur moal caduk mumpuk haram dempak nini pakai kolor Michael Jackson moal bisa keluar. Lamun urang geus aya di alam barzah geus dijagaan ku malaikat. Kunaon dijagaan ku malaikat? Supaya ulah terbang ka alam akhirat, ulah-ulaheun ngabobongkangan kana incuna. Jol be kasurupan. Ai abah dia pedut. Ulah percaya wong geus di alam kubur mah geus dijagaan ku malaikat, geus moal bisa ngadatangan. Kecuali wali jauh teuing dia cacahan ka dinya bahasan lagi wala taqulu lima yuqtalu fi sabilillah ulah ngomongkeun maot ka jelema anu maotna di jalan Allah di antarana kiai ulah ngomong maot la di dinya adalah larangan dinya adalah adab hanya tata krama ulah ngomong maot hirup mana jasana hirup ilmuna hirup aranna anu geus maot di alam kubur mah geus mun ngomong wali jauh teuing. Teh mau orang ngomong ge syariat, kan masih syariat tauhid. Ngomong makrifat hakikat pajarna mah kabehane urang perlu belajar nu kitu. Ngan ieu sesuai makom urang ngaji naon. Supaya urang ulah kasurupan ieu nilina ieu cenah ieu. Urang teh geus dina qabdo salis geus digenggam ku Allah. Digenggaman katilu dianggenggem. Aya tempat alam kubur geus dijalan ku malaikat semua keluar. Jadi lamun aya jol, nini datang kana incuna kasurupan tiba-tiba hayang bako. Hayang ieu, hayang itulah, hayang kekenceng. Nek masak bener di kuburan. Ulah percaya. Terus disebutkeun ku Syekh Hasyim Asy'ari dina kitab Risalah Sunnah wal Jamaah ulah percaya sekarang. Kemudian tanjiji hadis salis. Tanjiji hadis salis teh adalah pelaksanaan ngayakeun nu geus dieuweuhkeun. Diayakeun deui proses ijad. Supaya orang paham, kudratnya adalah kegunaanna ijad idam. Ijad ngayakeun. Ngayakeun ka bumi. Kemudian dieuweuhkeun deui. Maot diayatkeun deui nyaeta disebutna yaumul ba'ats, hari kebangkitan. Tanu geus diayatkeun deui tina hari kebangkitan, dibangkitkeun jelema, aya deui tempatna naon disebut qabdah robi, pi tempateun makhluk anu dibangkitkeun. Aya dua tempatna, rek ka surga apa ka neraka. Finish tadi dinya urang rek menghadap Allah ta. Sok rek ka surga apa neraka, mending nu deukeut neraka. Jauh sudah akhirnya dalilna walladzi yuhyikum. Nah ya berarti dalilna adalah walladzi yuhyikum. Urang dihirupkeun ku Allah idam summa yumitukum. Urang dimaotan ku Gusti, kemudian urang summa yuhyikum diayakeun deui, summa dihirupkeun deui yaumul ba'ats, summa yuhyikum dihirupkeun deui. Terus urang bakal balik ke Allah disebutna summa ilaihi turja'un. Bakal balik ka Gusti. Nah, etalah prosesna kudrat marotibna tahapan-tahapanna dimulai suluhi qadim qabdah awal tanjih hadis awal qabdah sani tanjih hadis sani qabdah salis tanjih hadis salis kemudian
qabdah rabi'ah. Lieur lamun ngabahas dina sarah. Loba anu ngaku santri ketika balik ka imah paling hese ngajelaskeun ta'alluq. Hese teh mudah dipahami tuh. Hese apa mudah dipahami? Karti teh kira-kira lah. Biro ku beta karti maneh bae mah. Bari pangbelet-belet na otak eta. Sakitu geus tak-tak-tak-takna dalilna geus jelas. Geus tak-tak-tak-tak gitu. Tak harti keneh bae. Wallahu a'lamu bis